Hidup. Ah, kebeneran si Ucil. Cil tadi. Mana manggihan Mang Uta teu? Teu. Capek aing teh tadi ningan Mang Uta, aing ka imahna euweuh, ek nagih, aing nagih duit 50.000 anjing kapaningan keur ongkos ka Cianjur. Oh, aduh, kumaha atuh? Heueuh. Ka mana ayeuna Mang Utana? Manggihan teu? Heueuh, teu nempo da. Urang teh rek ka Cianjur sukan kana kareta. Bari jalan-jalan da ongkosna mah murah. Erek jeung si Abah ka ditu. Si Abah. Heueuh, isukan poe Minggu aing mah kumaha atuh? Antur yuk. Ayo tuh. Ka dulurna sukan masih anakna Mang Dani boga bener, agih ka anakna dari hutang indung mah pasti ku anakna pangmayarkeun. Heuh. Ah, aing mah cia. Euweuh ningan anakna ge sigana mah si Adanina gawe beureunan. Oh, gawe euweuh. Heueuh, gawe pan jadi security di ditu di pabrikna. Kirahanya sore urang haroream da. Kumaha atuh? Perlu isuk-isuk. Oh, ka isuk-isukan mana? Heeh. Dia, dia ngiwan heula ah. Nagih tuh hasil kumaha bingung kemudian isukan erek ka Cianjur. Kumaha atuh? Heeh, mun maneh boga duit mah hayu milu. Ayu wae 20.000 maneh. Jajan 10.000, ongkos 10.000. Nya. Mahi nya. Heeh, mahi. Nuhun nya rek diantar nya. Heeh. Heeh, nuhun nya. Nya. Kayak sukan antar deh, heuh, kemarin bere duit 10.000 keur ongkos. Aduh, teteh teu hasil naonnya ah. Kumaha nya, aduh, pusing. Ah, naik balik ah. Ah, aik ayang mani, sinaya puaya, jeung geger ah. Ah, kalaun ah, aing. Kayak nama herang ieu. Mah sinaya puaya ieu teh ah, kumaha nya. Jangan Ucil, lok-lok sorangan. Ieu hayang mani ieu teh sinaya buaya. Hayang mani sieun buaya, moal aya atuh di dieu mah. Lamun di Belitung mah sok aya buaya, di dieu mah euweuh. Aya wae ah. Aya buaya darat beureun di dieu mah ari maneh. Oh, di dieu mah aman, da ieu mah irigasi, ieu mah Kecamatan Cipatata moal aya buaya di irigasi moal. Gitu. Eh kuyang. Heeh, kuyang. Ulah di belah dia atuh maneh, paur di dieu mah. Jembatan nu ngaliwat era di dieu mah mandina ge. Tuh belah ditu tuh. Oh, gitu lah. Juk. Nah, jalan dinya, jalan dieu. Jalan dieu ieu maneh. Tuh belah ditu tuh ngeunaheun. Rek nyetil baju ah. Jadi kuyang. Hidup. Oh. Lah euy. Aduh, lah ieu. Wah, pantesan si Ucil betah di kampung atuh da di dieu mah renang lagi gratis. Tanpa obat ieu mah. Hah? Rek mandi mah. Heuh, urang teh kolorna mah hiji, mun kolorna baseuh, cangcutna baseuh, urang kumaha? Aya sia. Oh, urang mah mung ulah make salempak anu batur, ke pahili, pahili kuman ke urang. Kumaha atuh? Masa ketuluykeun deui ah, aing mah kela dagoan, ganti heula carana. Ieu celana panjang si baseuh. Heueuh, kela dagoan. Ah, turun we nyaek deui lah. Capek ah. Dagoan